Wilujeng enjing upami ningali gunung, filosofi gunung teh tiasa kuat, tiasa luhur mangrebu-rebu meternya ti handap dugi ka luhur teh. Eta teh kumargi gunung teh dipasek gitu ku batu. Aya batu, aya cadas sareng luhurna rimbun ku tatangkalan anu ngemplok hejo. Tah kitu kahirupan urang oge pangintennya upami urang hoyong janten siga gunung anu kuat, anu luhur, pondasi hirup urang kedah kuat oge kan kitu. Naon atuh pondasina? Pondasina nyaeta ajaran agama. Sareng di agama diajarkeun akhlak, etika, moral, tingkah laku sareng ilmu pengetahuan. Tah upami pondasina atos kuat, urang bakal jiga gunung anu kuat, anu luhur, anu indah katingalna. Hatur nuhun. Hayu urang dialajar.